geus bunuh diri, genah teu moal teh com? Henteu teu genah. Teu genah. Genahan jeung hirup genahan mana? Genah keneh hirup. Genah keneh hirup. Aing maot kunaon teh genah? Nya disiksaan wae. Siksaan ku saha? Malaikat. Disiksaan wae. Nah, aing teh disiksa. Malaikat nuju dispensasi. Pirah aku cong, malaikat bun. Iya, dispensasi aja ocong. Berarti ngis iya, disiksa deh atau cong? Nya, ayana disiksa deh. Hah, disiksa deh? Ngis iya? Lebok, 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 lebok. Sok muteng aku, kurang maneh mual di tulungan. Entong atuh. Angus atuh. Aji, aji, aji. Lebok, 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 lebok. Di mana ye? Beda singgi ye. Aduh, ampun, naon itu, aduh. Ujug-ujug aya di dieu, sok lebok-lebok ngaledek ka urang. Di mana ye? Beda singgi. Eh, nu nyauran Oji, ah. Saha nu nyauran maneh, ha? Ampun, ah. Ngaledek maneh? Enggak, ah. Teu ngaledek, ah. Tadi mah ngaledek pocong Oji mah. Cinta ya naon nyoran Oji cinta? Eta Oji. Oji. Oh, kurang apal ayeuna mah heueuh. Jadi maneh duaan teh? Yes, apal maneh teh kompromian duaan teh, ha? Oh, urang nyaho ayeuna mah cinji. Jadi urang putus jeung si Irin teh lain gara-gara si Oji hungkul, gara-gara maneh oge ternyata, ha? Tuh, lain gitu, ah! Apal ayeuna mah. Ciewenya, Cin. Ayeuna mah. Geuslah nepi dia, Cin. Urang embung mantuan maneh deui. Kunaon atuh ulah, ah! Kunaon, cerah. Maneh nu nyieun urang putus jeung si Airin. Lain ku cinta. Atuh, terang. Atuh, tuh cinta kan bawang di alian. Bodoh. Maneh nu nyieun urang putus jeung si Airin tah maneh jeung si ieu duaan nu nyieun putus urang teh, ha? Oh. Ulah nyilu di jeung urang heuh, urang teh hayang nepo maneh deui. Teu kitu, ah. Cinta, cinta ulah nangis. Cinta kunaon? Cinta gara-gara Ojinya. Cinta ditinggalkan ku Aarunya, jadi bantuan dehnya. Sanes Oji, sanes Oji, Oji mah bager. Pisan ka cinta. Eta mah gede, cinta sanes bager. Oh, Oji mah bager. Ya cinta mah kan meratapi kahirup, kamawatan cinta. Maksudna kunaonnya cinta teh kos kieu. Padahal cinta mah teu hayang loba Oji, ngan hayang pendak jeung Aliando, tapi mending kuat ka hese, Oji. Aliana, cinta, cewek namanya, cinta, entong nangis deh, nyak. Entong nangis deh, nyak. Aliana, tah, ku Oji daripada disusulan Aarul, nyak. Nah, Oji, dede Oji, nak. Bade, iya, bade sasadu ka Aarul, nyak. Bade minta tulung deh, Aarul tekengin gitu, Aarul, kada nulungan cintanya. Karena yang pendak ngucang Aliando, nyak. Pokoknya mangke. Aar, tapi orang nolongan cinta deh nya. Janji lah. Janji nya, tapi cinta ulah nangis deh nya. Janji. Ya, janji. Cilingki, Oji. Iya, Oji mah jempol sadayana deh cinta. Nya, terus Aji, angkatlah nya. Assalamualaikum. Salah Oji kan, Jin nya. Nya, mangga cintanya. Oji, reka udah berulah, siapa mumpung can jauh nya. Nuhun, Oji. Cinta tuh cinta nungguan. Menahun geningannya di dia teh. Eh, nah. Rek naon deui mane teh Ji? Ji rek nutur urang sok teh paduli Ji ayeuna mah Ji aing rek sare. Atuh atuh si cinta karunya. Hah? Karunya si cinta. Njuh we kumane? Ya urang pisan ngomong. Surat teh hayang deui nulungan jurik-jurik lah. Rek sare urang mah. Rek ngejentul bara minggu suka ninya jor. Ah.
Gak ingat tuh, Ji. Kunaon? Peti nggak neng kunoai sih. Kunaon Oji mah tengah gandeng ke? Oji mah ngiring bopo. Ngiring bopo? Sarena ngorok gak neng teh? Pisah gua. Oji mah jempling bopo nake bopo dengan manis. Colok demar apa? Aduh. Selagi ulah nunutur orang lain kunaon sih Ji? Urang teh hayang sare Ji. Urang teh hayang istirahat gitu Ji. Ceracak hati lu minggu sok tidur gua Oji oge. Okay. Kilo minggu naon? Geus kuat aing. Atau hampura Oji ya. Aduh maneh si cinta karunya. Ji. Ya Ji, gara-gara maneh urang putus jeung si cinta. Si cinta, si Airin. Terus kumaha tuh ah Oji ame tanggung jawab ah? Teuing ah. Atuh hampura doa. Iya Ji, nyangis laki nya Ji. Maneh bantuan orang. Ngomong kasih Airin. Bahanun sok nyokotan duit orang. Maneh. Hah? Gitu enggak? Ya heeh. Siapa? Menges ngomong gitu engke. Oji mah enggak ganggu Ade tapi hiji syaratna. Namun Oji geus ngomong jeung si Airin geus ngakunya ka kabogo ka mantan AA-nya. Engke ah bantuan deui si cintanya. Nengan kabogoh nanya, mun ah bantuan deui si cinta engke ku Oji mau ditutur-tutur deui nya ah. Oke, okay. Deal. Deal. Wajib pamit lah nya. Tapi masa kira babak dong gitu. Liburan. Liburan sesuai keinginan, kapanpun, dimanapun, bisa bareng teman, pacar, keluarga, ataupun mantan. Hubung bisa juga travel. Pusing hilang, healing terlaksanakan.
jadi aya naon deui, A? Jadi Arul teh rek ngajelaskeun ayeuna. Ngajelaskeun naon deui? Sadayana Airin. Jadi kesalahan-kesalahan Arul anu kamari teh eta teh aya sebabna. Bisi Airin teu percaya. Airin dangukeun cik si Oji tah. Ieu. Sebabna teh. Ji, jelaskeun Ji. Jadi kieu nya teh nya. Jadi salama ieu teh teh. Anu sok nyandak atos Arul teh Oji teh. Tah. Unggal bulan Arul teh gajihan dicandak teh ku Oji teh atosna teh teh. Pokona mah. Tah, tapi na teh nya. Nanti nanti Oji teh biasa mulangkeun deui teh. Da atosna teh dicandak ku bos Oji nya anya. Teh. Tah Arul mah teh salah teh, ieu mah salah Oji nya anya. Sadayana ge teh. Arul teh sabenerna mah bageur teh. Tara bohong teh. Ngan atosna emang unggal bulan ku Oji dicandak teh. Nya anya. Teh teh mun ngambek mah ngambek ku Oji we teh nanaon. Ah, Airin dangu, Airin. Tah gitu, Airin. Oh. Jadi Arul teh sanes alasan gitu Arul teh nyandak artos teh, tapi ku si ieu teh. Jadi gitu, A. Mohon Airin. Nyantos, teras ayeuna teh Aaluh hoyang kumaha? Ieu Airin. Kan tos jelasnya sadayana gitu kesalahan-kesalahan Arul teh kita sebabnya ku si ieu ai Arul mah hoyongna balikan deui. Arul teh hoyong balikan deui nya Airin ngotak atuh A. A Arul teh gaduh naon tuh tinggal A Agus. Agus mah gaduh sagalana. Arul mah motor ge teu mio-mio acan. Cik atuh. Oh nya. Hiji deui. Tong hilap A ka dokter. Mangga. Dokter. Ka dokter. Emang Arul teh damang naon? Piwarang ka dokter. Padahal kan Arul teh jag-jag goreng kas kieu mah nya teh ka dokter ari si teteh teh kunaon nya. Cucu-cucu amek-amekan. Oh. Nah, nah. Ulah ngomong tadi mani keur ngajelaskeun si Airin teh bisa ngadenge. Heueuh nya. Astagfirullahalazim. Hah? Heueuh nya. Tong beroning A ngadangun Oji A ningali gijeung teh henteu A. Panonna teh ka Arul wae. Atuh. Kunaon teh ngomong ti mimiti aya mani? A tetap apa panahan mah barang kitu ka Oji. Cenah lam. Tugas Oji mah ngerangkeun nu nyandak encis teh selama teh Oji ka Airin kan tos beres. Tapi Ji, aduh. Tapi kumaha? Yang geus kieu mah Ji. Kumaha sok? Ieu gagalnya. Da maneh teu baleng. Urang bung nulungan maneh Ji. Anjeun bisa kitu ah. Hanya bisa. Teu bisa perjanjian kitu kitu ah. Hanya teu kaci ayeuna urang gagal. Teu aya perjanjian gagal ah. Pokona mah tugas Oji ngerangkeun bahwa nu nyandak encis teh. Nu nyandak encis ah teh Oji. Kasih teh anu tadi. Anya nyahe gua hay ku Oji diendongan deui 40 poin sugan 100 poinnya. Tenanaon Oji mah sok jelema teh anehnya jelema jaman ayeuna mah sok ingkar janji. Elehku bangsa Oji. Bangsa Oji mah tara ingkar janji. Sok mah ah meneng ngendong deui tenanaon lah. Heueuh Ji. Eh kumaha? Heueuh dibantuan. Tarik ke tema Oji pamit lah. Jin, Jin, Pak, Jin. Urang daek nulungan maneh deui Cin. Beneran? Nulungan eta neng si Aliando deui? Heeh. Cinta atuh pisan, A.
ngan hampurannya cin, urang mah bisa nulungan maneh poe ayeuna. Urang geus teu boga duit cin. Keur dahar poe ayeuna ge teuing urang kudu neangan heula duit ka mana cin? Duit. Duit mah tenang we ah, duit mah gampang. Gampil. Henteu cin. Urang rek nanya ka maneh. Maneh keur itu menang duit nang ti saha? Nang ti si Oji kan? Urang embung cin, duit nang ti si Oji mah. Eta teh duit haram. Duit haram. Ya heeh. Si Oji teh eta teh duit nang ti mana tuh? Nang maling. Ti barokah teteh cin. Si maling. Tapi nya lamun maneh rek mantuan urang mun bisa mah ulah duit haram cin. Neangan duit halal weh. Yang geus cin. Eta mah ulah dipikiran lah nya masalah duit mah. Teu nanaon urang nu ngalah duit mah cin. Urang rek neangan heula gitu. Tapi beneran kah? Neangan di si Aliando? Heeh, beneran. Ngan hampura mah bisa poe ayeuna heuh. Tangke. Lamun urang boga duit, kurang digoron deui cintana nya. Tapi terus cinta ayeuna kumaha? Nya eta mah sabodo. Ngan urang ayeuna mah nyenta waktu keur neangan heula duit heuh. Nya heuh nya. Syukur-syukur heuh cinta ge mantuan kitu. Ngan Omar nu tadi teh ya. Heuh. Yang satunya cin, orang balik ke lah. Ya cin. Adanya. Jadi si Oji teh maling, pantesan duit nanti mana seueur pisan. Oji. Kumaha atuh? Cinta rek bantuan si anenya. Coba. Kumaha di cinta teh lo? Lain jelema teu bisa neangan duit. Malam cinta neangan di jalan we bisi aya duit murah nya. Buah-buah aya duit murah ge dibikin ka si Aa nya. Terus aya cinta mah arek berjuang heula we. Nya. Gitu Gus, mana mah mau percaya? Urang jadi tebetah euy di imah ieu mah. Pokona mah kieu we Gus. Sawae jelema bisa, nu bisa ngusir jurig di imah urang. Urang dibayar lah sabar-bara ge. Gus mana mah kieu we ayeuna mah Gus. Panangankeun jelema bisa, nu ngusir jurig di imah urang. Urang dibere lah sabar-bara ge. Itu nya. Nuhun. Jadi ieu cara nantinya. Cinta jadi apa? Ayo nama. Nuhunnya ah infona. Pagawean kalah cicing wae nempokeun barang gawe naon burung mana peng aing asa gawe di jaman romusa keneh romusa kumaha sih ah yeuh nya tempo peng panas hek deuas di kuna teh yeuh
Arul teh bersyukur dibere pegawean oteng kos kieu ku geus peng teh tuh. Hamparan sawah teh gawe keuneun ieu teh. Arek bersyukur kumaha ari maneh peng. Teu sanggup urang peng ari kieu mah peng. Kot garing kitu tanun oge ciduhan-ciduhanna tuh kumane? Pebase. Mau dong dibasahin gue. Hak dipacul meureun teh beuheung. Ah, kok mau dipacul? Ya, di peng mah karunya. Supados ate beki ieu nya teu duit nambah. Nu penting mah jama ayeuna mah cuan, dutrek jadi dutrek. Teu peng teu sanggup urang peng, capek peng gawe kieu mah peng. Nya terus? Rek ka mana hayo nang duit ayeuna? Madog motor sugan lah. Hah? Madog? Hayu. Kan haram teh cuma hayu. Udah budak madog. Main slot teh ah. Bung. Tong kita ke ram. Hah, dispengna kumaha ye? Dispengnya selama ieu teh teu papanggih ateh nya gawe sagawa-gawe a. Rek nanu di lakonan sedot tinja. Terus parkiran. Ah, pokoknya mah penting mah jadi duit lah dispeng mah. Lumayan nyaho. Bantuan maneh. Urang kan ngomong, urang lamun boga duit, kayak urang ngomong ka maneh. Ayeuna urang teu boga duit. Lain kitu, ah. Kita nyaho carana mah meunang duit ganjal. Kumaha? Aya we pokona mah Aa mah tinggal diuk narima duit. Cinta we nu gawe na mah pokona. Mung duit haram mah cin, ah. Henteu teu haram. Ha kumaha sok? Ya bebas nah hayu nyeureuh jeung cinta hayu. Ha, mau sorangan. Mau sorangan naon mana teh tah urang jeung jurig. Jurig. Entah sih lah. Pokoknya mah, entusan banyak episode berikutnya.